Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa ahli baitil kiram lawmul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi jami'i wa nihi minal anbiya'i wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wa ulama'i laminin wa fuqaha'i wa muhadisin wa qurra'i wa mufassirin wa ala imatil mujtahidin wa muqim fiddin wa ila ahli sufiyatil muhaqiqin wa isanin ila yawmiddin wa ila jami'il awliyat alamil masyariki wa dila maghuri wa bari wa bari wa bari wa wa ususan sultan aliyaka sehat wa kerjani kandas asirahu wa kandas asrarahu wa mibarakatih wa kanafatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur bil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqi wal dila maghribi ya bariya wa bariya wa san arwa ya bayina wa ummatina wa ajdadina wa jadatina wa li awamina wa ummatina wa li ahlalina wa latina wa li abnaina wa banatina wa li masyaina wa li buqaina wa li abdulina wa li asatidina wa li ustadatina wa sisanila wa ala. Ghafara Allahu dhunubahum wa atayahum wa nafa'ana bi ulumihim fid dharain fid dunya wal akhirah wa liman ijtama'ana bi sababi misalin ila lahum al fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa yasli maqasidina wa li salamatina wa li qodai hajatina wa li subuti imanina wa li siati wa sifai mardona wa li salai abnaina. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, minallahi narju ghufran, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mamu'in. Amin ya Rabbi. Para ibu, para bapak, ahli pangawasan sadayana, nukusim kuring divi hormat, salajeng nama ngak urang sasarangan muji syukur Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana dina ieu kasempatan parantos ditakdirkeun deui kumantena tiasa hadir kumpul ngayung di majlis. Mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala anjeunna dina dinku kesempatan ieu pangawasan, mudah-mudahan urang sadayana ditras-trasan di pupuk rahmatullahi Allah subhanahu wa ta'ala sinar. Mudah-mudahan urang sadayana salamina ya dina bimbingan hidayah topik Allah subhanahu wa ta'ala sinar. Mudah-mudahan ieu pangawasan ge sing tiasa jantan cukang lantaran kana ngaraihna cita-cita urang nyata keingna karidoan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat miwa salam mugia salamina dilimpah curahkan ke junjunan alam Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kula wargina, ka para sahabatna, katut ka sadaya umat nurut-turut tumut kana ajaran mantena. Mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakuma biasa satacana urang ngalajeng kana deresan mangga urang sasarangan deui kanggo ngailaskeun mana ngahijikeun doa munajat Allah subhanahu wa ta'ala ku sasarangan ngaskeun suratul Fatihah nu mudah-mudahan barokahna naon rupi pamaksadan urang sadayana, pamaksadan duniawiya, pamaksadan urawiya, pamaksadan pribadi, pamaksadan kulawargi, pamaksadan putra putri urang, mantu urang. Oke, pamaksadan ka masyarakatan, khususna pamaksadan ieu masjid, mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana eta pamaksaan dipasihan kamudahan, kagampangan jalan pisareunteunana, sinar mudah-mudahan enggal didugikeun kana lipi maksad bari hasilna ya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Kanggo wargi-wargi urang sadayana anu dendeng tayana anu jadi basa cocobi ka Allah subhanahu wa ta'ala, baik cocobi lahir atau nafi cocobi batin, utamina anu jadi daramang ka uninga urang sadayana nya seueur pisan di lembur urang ya. Nuju musimna ayeuna teu daramang, ali sehingga ali pangawasan ge teu seueur teu damang. Oh, sadayana lah anu panginten di dieu wa amin wa dede ne dewi tra cetina ne nyitina ibu citeti
Oke anu sanesna mugi ka Allah Subhanahu wa taala aranjeunna sadayana mugi dina salami nuju teu damangna ka Allah Subhanahu wa taala dipasihan kamudahan kagampangan jalan pisarnya teh mudah di dengar di pasihan kasabaran katabahan kakiatan sina mudah-mudahan engal di damang geulis akumaha biara-biari sinara mudah-mudahan eta panyawatna teh sanyikipat kalepatan-kalepatan aranjeunna. Salajengna kanggo anu nuju ka kandungan di dieu panginten aya Ibu Dedewati, Ibu Dedeyati, Nyi Ela, Nyi Nur, Ibu Neng Yuli, Ibu Silmi. Oke anu sanes-sanesna nuju ka kandungan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala aya sadayana mulia dina salamina juga kandungna dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Sehat anu ngandungna, sehat anu dikandungna, sinar mudah-mudahan dina waktu babarana sing musur bangsar, salamatan babarana, salamatan dibabarkeunana. Oke, mudah-mudahan dipasihan keturunan anu salehah tanapi anu salehah. Putra putri urang, kalebet urang sadayana anu nuju talab ilmi. Baik di sekolah, di pasantren, majelis taklim dinia, di perguruan tinggi di pengawasanana. Mugia ka Allah Subhanahu wa taala sadayana dina salami nuju talab ilmina aya dina panangtun Allah Subhanahu wa taala di pasian kesehatan, di pasian kajagjagan. Tur mudah-mudahan dimudahkeun dina milari ilmuna dipasihan ilmu anu seueur luas tur manfaat. Oke, mudah-mudahan eta ilmuna tiasa janten bekal kamaraih kabagjaan dunia sinarang akhirat. Nah, kanggo urang sadayana salaku sepuh anu tangtos nage ngaduhan kewajiban apakah kulawargi ngabiayaan urang anu talab ilmi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kasep urang anu alam ku Allah. Mudah-mudahan sadayana dinas kami nuju kasab itiarna dimudahkan, dilancarkan, terus dipasiarkan usir luas terbarokah wakil halalang tayyiba sinar mudah-mudahan tiasa tasakurakan rupiah nubrah dipasifin kawan dikawan tiasa nasib jalan pikari doa kumantana nu terakhir kang orang karuna sadayana berada tiba ini ngantunkan wakil khusus nubaranto senawakakun di tempat. Oke, sarana-sarana pendidikan, peribadahan di urang sadayana, guru-guru urang sadaya, sepuh urang sadaya, kurang warga urang, nutus saya pengen ngantungkan. Mugi aranjina sadayana ditampi iman Islamna, ditampi sekalian kesadayana, tudah hapuntun, tudah sekalian kelapatana. Oke, mudah-mudahan ditempatkan penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhadinia wal kuntin salihah biberkati Al-Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para ibu, para bapak sadayana ahli pangawasan, anu kesimpi kehormat, tersante urat satugi kana tiba ieun teh anu tentang tobatnya. Oh, jali eta. Gitu. Iya, siap. Tiba ieu anu tengah kitab dayanya. Faidatun ari ieu hiji faidah. Kola parantos nyario saha Al-Ghazali Imam Ghazali. Wa jumlatul amri ari kasimpulanana. Kesimpulan tina itu naon tobat anaka eta sanyana anjeun ida barita
di mana ngalubarkeun anjeun kolbaka kana hate anjeun ngabebaskeun anjeun ngalubarkeun anjeun kolbaka kana hate anjeun mina zunubi tina pirang-pirang dosa kuliha tegesna sadaya itu dosa bi antautinahu kalawan ngabersihkeunana anjeun hu kana itu kolbu hata napi lengga bersihkeun atuh nama nyiapkeun bi antautina ku yeun nyiapkeun biasa atuh napi ngabersihkeun teu naon lah aya nu ngamanan ngabersihkeun atuh napi nyiapkeun hu kana mana anjeun ala tah saya nama nyiapkeun ya ala alla tauda kana yen moal ngabalikan deui anjeun oh ya. Jadi pi antawatina ku yen nyiapkeun anjeun hu kana itu mana anjeun ala alla tauda kana yen moal nguihan deui anjeun ila dan bin kana dosa naon wae abadan salawasna. Tras watandamu watandama sinarang ngarasa nyesel nalangsa menyesali ala mamado kana perkara mado anu parantos kalangkung itu dosa itu mah tegasna dosanya alama kana dosa mado anu kalangkung itu dosa watak dia sareng ngodoan anjeun alfawaita kanu parantos porot kalangkung atau namanya anu alfawaita teh anu kos kakantun bima ku perkara takdiru anu mampu anjeun alahi kana itu mah watur dia sareng ngaridokeunana anjeun alhusuma kana mumusuhan bima amkana bima kalawan perkara amkana anu mungkin itu perkara ka anjeun biadain ku cara mayar wastihlalin atanapi nyuhunkeun dihalal dihalalkeun watarji'a sareng kembali anjeun ilallahi ka Gusti Allah taala bari malur Allah pima dina perkara tahsa anu ngarasa sieun anjeun fi idharihi dina nembongkeunana itu mah haizana fitnatin kana sieun lobana fitnah ya tanapi lobana lobana sieun kalah jadi fitnah gitu maksudna bitadarrui ku cara tadarru rendah hati ilallahi rendah hati ka Gusti Adoru Gusti Allah mah rendah diri ilallahi ka Gusti Allah liur dia supaya ridho supaya ridho Gusti Allahu karena itu mah anka ti anjeun tadhab maka indit anjeun tadhab maka indit anjeun
Fatagsila teras sok ibak atanapi cuci ku anjeun siabaka kana acuk anjeun. Watu soli sarang sok salat, watu solia sarang salat anjeun. Awas salah kana mah kieu eta teh. Tadhab indit anjeun fatagsal kitu. Jadi ulah ka ditu, ulah kana aing tuatina tina jawabna eta mah. Fatadhab maka sok indit anjeun fataksa teras kumah siabaka angean fataksi apa ya fataksilu salah fataksilu teras kumah anjeun siabaka karena angean anjeun watu soli sareng salat anjeun arba rokaatin opat rokaat. Lagi tadhabu sok indit anjeun fataksilu teras kum cuci anjeun siabaka acuk anjeun watu soli sareng sok salat anjeun arba rakaatin opat rakaat wata doa sareng sok simpen ku anjeun jabhataka kana ratan taar anjeun bil ardi kana taneuh pi maudin holin di tempat kosong. Summa taj'alu teras jadikeun ku anjeun aturoba kana taneuh teh ala rosika kana mastaka anjeun. Watam rogu sareng sok kosod-kosod. Hatanapinya kosodkeun gitulah di kumah. Wajhaka wajah anjeun fiturobi dina itu ta taneuh. Bidam ijarin ku aya tanapi lan ngosod-ngosod ati kitu nya istilahna. Hitam rogo hati nama ngosor-ngosor tapi pinuhan saya nama nona lamun ais ais rak ais wajah kocai di kumah di sini tadi kan teh supaya basuh teh di banyur supaya basuh teh nama istilah nate so banyu mun kocai mah banyur tapi dari sana kocai sih bidang ijarin kocai soca anu nga ngalir tak gitu so, masih basuhan gitulah basuhan we gitunya wajah anjen fitorobi dina itu tanah bidam ijari kucai soca anu ngalir wakol bin hajinin ka sarang hate anu sedih wasautin alir sinarang sora anu tarik nuluhur watad guru sarang sok emut anjen atanapi watu dakiru sok imut emut ku anjen dan dunu baka karena pirang-pirang dosa anjeun wahidan wahidan hiji-hiji sebutan oh ya salahnya berarti tudak tiru sok sebutan dunu baka dosa-dosa anjeun wahidan hiji-hiji ma'am kanaka anu sakirani mungkin itu perkara kakak anjeun watalumu sarang sok cacad hina ku anjeun nafsaka karena diri anjeun alaiha karena itu dunub watakulu sarang ucap anjen amatas tahina nate era anjen teh ya nafsu he nafsu amana nante asu pelaki ke anjen anta tubi karena yen tobat anjen alakina ayah pikun anjen tokotun kemampuan fi adabilahi karena siksa Allah subhanahu wa ta'ala alakin haaya fikin anjin hajatun kabutuh watadkuru sarang atau watudakiru sarang sok emut anjin atau nabi bisa atadkuru atau nabi itu dakiru emut emut ku anjin min hadatina iya teh kasiron kelawan seger watabki sarang sok nangis anjin. Ah urang eta heula lah ngarah ka hartosnya keun ke traskeun ngalogat mah. Kieu maksana Bapak Ibu parawat. Dina perkawis tobat kan kami tadi diuningakeun nya tobat teh sabatas kumaha aya syarat tobatnya tapi rukun tobat nu opat teh geuningan. Nu tilu pami ka Gusti Allah, panu op nu op jeung opat mah pami ka kepada jal kepada jalmi. Tayeuna mah kieu. Sorry Imam Ghazali, pertama kesimpulan, pami kurang rasanya sebagai tobat, tobat tanah suha itu.
cara nanti cara pami orang bari tobat nasuha gitu maksudnya. Jadi ieu teh ngajelaskeun tentang carana tobat nasuha numutkeun Imam Al-Ghazali gitu. Jadi sareng Imam Ghazali sermantenna pamiteama nya urang nalika bade ngabebaskeun hate urang tina pirang-pirang dosa kusakiraning urang teh tos mempersiapkeun hate urang moal kembali deui kana dosa-dosa salamina gitu nya teras ngaraos nalangsa sedih, nyesel, kecewa tina dosa-dosa anu parantos kalangkung teras urang ngodoan kana ibadah-ibadah anu kakantun sesuai kemampuan urang teras urang bersikap kajami anu kantos didoliman teh kalawan sikap-sikap anu tertentu nya sebagai bentuk cara orang ngelakukan kewajiban kamanehka itu jamil dolim orang ku orang kalawan niatna badai nyuhunkan dihapun tena itunya ikut cara mayar munti amanu fatali sarang naon kedah dibayar mah kedah digentosan mah atanapi bistihlalin ku nyuhunkan dihalalkan pamite amahnya ada paminten tina barang anu dicana ku urang teh terkadang aya nu tiasa kagentosan tapi nu teu tiasa kagentosan kitu. Lamun teu ama kagentosan panginten ku urang digentosan pami henteu pamin urang nyuhunkeun dihalalkeun kitu. Teras urang tobat ka Gusti Allah. Kalawan naon kembali ka jalan Allah ku cara diri urang tadarru ngarendahkeun diri urang di hadapan Gusti Allah ngadekkeun diri ka Gusti Allah dengan tujuan Gusti Allah teh ridho ka urang tina dosa-dosa anu parantos ku urang dilakukeun sabab urang duh pamitiamah eta dosa-dosa hek dinaon ditinggalikeun ditemurakeun ku Gusti Allah ka urang wah pasti bakal seukitna ka urang teh nya kabayang dosa anu ku urang dilakukeun hek ditemurakeun ku Gusti Allah sehingga nu sanes teh naon terarangeun kana dosa urang tangtos urang teh bakal naon hina nya isin gitu kan nya seueur fitnah ka urang teh. Tah, kumaha kitu orang sok berangkat, orang sok ini, angkat orang, sok angkat, teras cuci angian orang, cara untuk itu, angkat cuci angian orang, ulah dugi ka aya angian orang teh anu naon, anu mun dina dohirna ya, dina dohirna nya bilih teh aya angian orang teh angian anu kantos di angin naon, dange dosa. Nya salianti ngabersihan naon angian anu pernah diangge ku urang tina dosa anu tina anu pernah diangge dosa nya bersihkeun hate urang oke okay. Bersihkeun kitu ka mana berangkat sok ka hiji tempat anu kosong teras urang salat opat rakaat berarti salat naon teh ieu teh salat tobat gitu. Tos salat urang opat rakaat sok simpen rarai urang ya, wajah urang tarora sujud pun urang mah nya sujud kalon simpen dahi urang tar urang dina tanuh tra sok tah tanuh urang teh mun teh mah mun urang mah naon awurkeun kana naon ieu teh kana mastaka urang si tanuh teh teras eta tanuh urang teh sok kana wajahkeun urang bari dikucoran ku naon ku ciso sahartosna naon sok si nangis kitu urang teh
Iya, Islam pasti. Sujud. Teras orang ku malam dipraktikan gitunya sujud. Si tanuh beri kadiokan. Teras soca orang sing nyurutnya, sing dugikan nangis gitu. Da bohongnya lah pun temanya. Orang teh sedih-sedih acan mah gitu. Bari hatena ge tetep ngerasa sedih gitu. Bari sok urang ngagorowok. Gusti gitu sebutan dosa abi tetos anu Gusti, abi tetos anu sebutan kurang. Dosa-dosa anu pernah dilakukan kurang. Sok cacat diri urang teh cacat. Hina diri urang teh dihina diri urang. Kumaha cara ngahinana teh kieu? Yo diri hei nafsu nu ari di urang anjeun teu era. Anjeun teh geus loba ngalakukeun dosa ka urang eta ulah ka batur ka urang. Nah teu pernah asup ka diri anjeun kudu yeun anjeun teh kedah tobat. Emang anjeun teh mampu ngalawan siksa Allah gitu. Nah anjeun teh emang gaduh naon ka butuh atuh naon terus teras kitu urang nangis. Watabki sareng nangis sok urang. Tos kitu summa tarfa'u yadaika. Tah, tinggal di kana kitabna. Summa tarfa'u yadaika, teras angkat panangan anjeun ila Rabbir Rahim ka Pangeran Nu Maha Asih Subhanahu wa taala. Bari ucapkeun ku urang teh sok, Ilahi duh Pangeran Abdi. Abduka ieu hamba Gusti al-abiku anu kabur. Ia hamba Gusti anu kabur roja'a sembahna sejak kembali deui ieu abdu ila babika kana panto Gusti. Abduka ieu hamba Gusti angasi anu seueur doraka ainulhi kana ka maslahatan Gusti kana ka sayang. Abduka Gusti Robi ieu pangeran abdi ieu hamba Gusti alamuddi anu seueur dosa. Ata aina sumping ka Gusti. Bila udri kelawan sasadu ka Gusti pampu ani du Gusti hapunten abdi Gusti. Bijudika kalawan kabageran Gusti. Watakoba sareng tampi Gusti miniti abdi bipadlika kalawan anugerah Gusti. Wangdu sareng tingali ku Gusti ilayah ka abdi birahmatika kalawan rahmat Gusti. Allahumma gfir lidu Gusti hapunten abdi masalapa karena nupian nupalantos dipayun dilaksanakan ku abdi minadunubi tina pirang-pirang dosa. Wasimni sarang Gusti mugi ngarak sanga jaga ka abdi pima baki dina yinung ayah sasesana abdi mina ajli tina ajal abdi. Fa'inna khairu sanyana sadaya kasayan makulahu sadaya nage biadika eta di tangan Gusti. Wa anta sarang Gusti bina ka abdi raufun eta ma bageur atanapi maulas rahimun tur maasi gitu. Tah kitu ngagorowok kurang teh ka Gusti. Sumata nu tar saya ngadoa ta doa. Doa sidah. Doa sidah teh doa kapayahan. Mana doana teh? Ieu doana teh. Ya mujalliyal adoi mil umur hedat anu tukang nemrakeun pirang-pirang kagungan. Ya muntaha himmatil muhmumin hayadat anu sok ngeureunkeun kabingungna jamaah anu bingung. Ya man ida roda amron hayadat anu di mana ngamaksad kana hiji perkara fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Mung saukur tia kunyebat hungkul kun fayakun. Aha totos ngeliputan binaka kami naon dunubuna dosa-dosa kami. Wa anta ari Gusti teh alam madhuru eta anu disimpenan laha kana itu dunub. Ya madhuron likuli sidatin hedat anu sok disimpenan ku pirang-pirang kapayahan. Kuntu buktos kuring adhuruka eta nyimpen kuring ka Gusti ri hadisang ati dina ieu waktos. Patuh maka kudu hapunten ku Gusti atanapi pas tampi tobat alaya ka kami. Innaka anta tawwabur rahim sanyana Gusti madat anu maha tukang narima tobat sinareng maha asih. Tah eta doana teh. Sok suma taksiru teras teukeun ku anjeun mina bukai tina nangis wa tadali sareng ngahinakeun diri.
Bari ngadoa deui. Ya man la yusgiluhu sam'un an sam'in. Hei dat anu teu aya nyibukeun ka ieu dat naon sa. Sam'un panguping an sam'in tina panguping nu sanes. Wala tastabihu sareng teu aya anu saliru alaihi ka itu ka Gusti Maha Aswatu pirang-pirang sora. Ya man la taglitu hedat anu teu salah ka Gusti mana saha almasailu jami-jami nu menta. Wala tahtalifu sareng teu aya beda-beda alahi ka Gusti mah algotu bahasa naon oge. Ya man la yubrimuhu sareng teu aya anu ngabosenkeun hu ka Gusti ilhahul mulahin kekeuhna jami nu karekeuh. Adikna moga Gusti ngarasakeun ka kami barada afika kana tiisna pangampura Gusti. Wa halawata magfiratika sareng kana amisna magfirah Gusti. Innaka ala kulli syai'in qadir sanjeuna Gusti anu maha kawasa kana setiap perkara. Tos kitu summa tosolli ala Nabi salam sok teras urang ngosolawat ka Kanjeng Nabi Musa salam. Selawat naon we? Wa tastagfiru tersok istighfar urang ka Gusti Allah li jami'il mu'minina ka jama' mu'min wal mu'minat sareng mu'minat. Tarjiu kembali deui urang teu ila taatillahi kana taat ka Gusti Allah. Ha fatakunu maka buktos anjeun pamikitu tobatna qad tubta nyata tos tobat anjeun teh tobatan nasuha kalawan tobatna anu sungguh-sungguh wasir tasaran janti anjeun teh tohiron etan suci minadunubi tina pirang-pirang dosa walaka sarang ayah pikeun anjeun mina ajri tina pahala warohmati sinarang rohmat malayu so anu tumuat tekai kaitung tuh tah kitu ngin carana naon teh duh hilap tadi teh bade di naon ieu teh bade di print ieu teh ieu teh doa ieu teh doa panjang doa panjang kabeh ternyata doa tobat nasuha teh jadi kitu carana teh para ibu pami urang resep bade tobat mah sok tadi terus di ieu screenshot ieu teh kabeh dina dipoto. Ya Allah. Tayata doana teh parimu gitu. Ngan ieu mah urang salitina nerangkeun doana nya, urang salitina nerangkeun doana. Meka hartosnya naon doana ya. Kahiji tadi kitu bahwa urang dina nalika ngadoa teh bacakeun doa ieu nami teh doa sidahnya. Tapi sateuna doa sidah teh sok urang kedah naon heula? Kedah mengakui heula diri urang. Ya, kedah akui diri urang heula. Jadi urang teh kudu ngaku heula bahwa urang teh jami anu naon, jami anu seur dosa kitu. Ku cara di bahasana teh Ilahi duh Gusti Pangeran Abdi Abdukal Abik. Jadi orang ngaku bahwa abdi teh kantos kabur ti Gusti gitu. Jadi ngaku abdi teh kantos kabur ti Gusti. Hayu maksud kabur manaon? Menjauhi gitu, ngajauhan tina sagala rupi parentah Gusti nu kuduna kadaki ieu mah kadon lumpat we kitu. Akui urang bahwa urang teh tos abur-aburan tina parentah Gusti teh. Tah ayeuna orang balenya nyatakeun bari ayeuna bade kembali deui ka Gusti. Terasok abduk angkeun deui Ilahi abduk ka asi abdi teh hamba Gusti anu naon anu seur doraka aku ibu abdi Gusti atuh seur jami anu seur doraka ayeuna abdi kembali ka Gusti hoyong naon hoyong kana kamaslahat kana kasayang teras akui abduk kal murni abdi teh jami anu seur dosa ayeuna sumping ka Gusti kalawan sasadu ka Gusti itu bil udi kalawan sasadu ka Gusti fa'fu anni Gusti atuh hapunten abdi. Jadi kitu. Cita tata tobat teh akui heula urang sebagai naon? Jami anu seur dosa, jami anu seur kabur ti Gusti, seur jami seur maksiat ka Gusti. Baru urang nyungkeun hapunten ka Gusti. Ka hisab urang yakin Gusti mah langkung naon? Langkung agung pangampuran kan kitu bahasana ge. Inna magfirataka awasau min dunubina kan sanyana pangampura Gusti mah langkung luas tibatan dosa abdi gitu. Jadi sing sanajana dosa abdi seueur abdi meyakin pangampura Gusti mah langkung naon langkung luas gitu.
Wa taqabbal minni bi fadlika wandur ila rabbi rahmatika ilayya bi rahmatika tuh. Sok Gusti kalawan anugerah Gusti hapunten tengah tampi doa-doa abdi sareng tingali abdi teh Gusti ku Gusti kalawan peningali rahmat. Non margina inna rahmataka arja min amalina, sanya rahmat Gusti mah langkung dipikaharep ku kami tibatan amal-amal kami anu sakieu aya ayana. Ah, ada pariposna mah mun urang mah kieu nya. Lamun dibanding-banding, lamun dihak di naon dipake ngayeukeun ngenebus kitu atawa napi pake meser ngabarter gitu. Ngabarter kana kanyah Gusti ku amal urang sapatos kieu. Mah dugi gitu. Mah cekap gitu. Matak ah ngan teu istilah mah urang mutas we. Harapan we ka Gusti teh sana sama abdi sapatos kieu tetap harapan mah abdi teh hayang rahmat Gusti we gitu. Allahumma gfirli ma salaf Gusti abdi nyungkeun pangampura tina non rupi anu parantos di dosa-dosa anu parantos kalangkung gitu. Sareng tatamihan wasimni pima bakia minal ajali. Sareng Gusti ayeuna abdi tos nyuhunkeun hapunten ka Gusti, muga Gusti ngaraksa ka abdi, pangjagakeun Gusti abdi tina umur sesa tina umur sesa ieu. Margi naon? Margi namina kasayan mah tetep da aya di tangan Gus. Tangan Gusti urang teu bisa-bisa ngabari-bari bahwa ieu teh urang tiasa ngalakukeun kasayan kitu kieu, henteu tetep kasihan mah di tangan Gus, di tangan Gusti. Jadi sungkeun ka Gusti. Anu tiasa ngajagi urang tina ngalakukeun dosa, sabar tetep urang dina ngalaksanakeun kasayaan. Tina sesa umur anu parantos ku urang kamari mungkin seueurna dilakukeun karena dosa. Oh. Gitu. Tah baru baca doa sidahna. Mana doa sidahna di dieu tuh. Ya mujlil ado ima umur he datang sok nemrakeun karena pirang-pirang kaahengan. Da yakin hatena kieu eta teh sebagai bentuk keyakinan urang ka Gusti anu Gusti mah sok naon Islam mah. Ah hal anu paripurna mah sanajan urang bobolokot dosa da Gusti mah he naon mah luar biasa gitu, mah hebat. Moal anehun atau nepi moal naon, moal sesahun, moal heseun, kanggo nomrakeun keanehan-keanehan gitu. Muncak orang mah kieu, ah satepantes abdi teh naon, nusir dosa kieu di hampura. Oh, mun teh mah naon. Mun jami mah pak, mun jami mah nya ka jami anu sok seueur dosa mah pak sok aya istilah, ah anjeun mah geus naon, istilah mah kagok naon istilah mah. Geus loba teuing dosana geus moal dihampura ta aya Gusti mah. Teu kitu. Maka kurang diangkan Gusti mah anu sok nomrakeun ka perkara-perkara anu aheng gitu. Jadi syukur aya ngahampura kana dosa jami anu seueur nya seueur dosa mah gitu. Ka jami anu seueur dosa mah gampangan ka Gusti, yakin abdi mah Gusti kitu. Oh, kurang diangkan Gusti sapas kitu. Ya muntahi himatal mukminin sok heda ya muntahi himatal mukmini mahmumin. Hei, dat anu sok ngerenken karena kabingung, jami-jami baringung, yakin orang sana jangan nuju bingung-bingung kumaha ge gitu. Seurna jami anu bingung, Gusti Allah gampilun kamu ngerenken kabingung, kabingung jami. Ya man ida roda amron fa inama yakulakum fa yakun, sabi yakin Gusti mah pami ngamaksa dikana hiji pekate cekap kunaon, kun fa yakun tuh gitu. Ya, harusnya bahwa ah mudah pokoknya Gusti abdi meyakin kamu Gusti mah mudah ngelakukan anu pigi kamu abdi sanaos abdi jami anu seueur dosa gitu. Abdi ngangkeun tuh dosa abdi teh tos pinuh pisan. Gusti ngadon disimpenan ku abdi teh ngisina naon? Simpenan dosa gitu istilah mah. Tayuna ku ieu doa gitu. Abdi ngaros naon? Ngerasa payah ku loba dosa dina ieu saat maka abdi nyungkeun pangampura ka Gusti. Sawi yakin Gusti mah dat anu narima tobat tur maha masih. Bari kaya sedih eta ya, wae, kenangis nya sing nangis, seueur kenangis. Sareng ngeunyeurkeun ngahinakeun di diri. Sareng ulah kieu di kumaha cenah da seueur nya anu ngadoa ka Gusti teh naha kana urang mah cik lamun jalmi asku seueur-seueur anu naon.
anu nawar alain nawar sebetulnya teh anu nyuhunkeun urang mah kan lamun aya ieu we mun nya di haji cuy abi sanu geus kepada ngawadah kana teh cil ke atantosan lah ieu abi lah ieu kana teh pasti rada naon cepil teh da teka kuping tadi teh mesen naon sakadang kitu kan nya kami tukang dagang kan seueur anu ieu seueur nu balanja kan urang tekaran teka kuping nu hiji mah ka kuping nu hiji nu ieu mah teka kuping tah Gusti Allah mah istilah kitu sisa naos sadunya sadayana naon tobat nyuhunkeun ka Gusti tah ka Gusti Allah mah moal nyibukeun ka Gusti mah ieu mah riweuh ka Gusti mah urang lamun seueur naon seueur nu balanja teh riweuh heg dia bantuan riweuh ye loba nu balanja kan kita sok kitu nya. Iyo ngong tik belah dia. Oce abi iyo sakilo, oce abi iyo saparapat aja. Oh ya, kel atau mendina hati tak kel ada cai iyo kita yogi kita kan. Itu nu mana atau itu nu sakilo teh sah itu nu sakasa nu sakilo teh kan terkadang saliru katanya. Tanya nu sakilo teh nu mesen teh belah lih dia. Kurang dipastikan sakilo teh kapali di itu. Nah dabi mah mesen teh kan setengah gening iyo mas sakilo. Oh hilap sah itu tak. Saliru orang mah jamin. Tak Gusti Allah mah sing sana jangan seur anu naon anu nyunkan ke Gusti nu ngadoan nu tobat ke Gusti mah saliru. Wala tastabihu alayya aswat sareng muasaliru ka Gusti mah pirang-pirang sora kan seueur sora di urang teh nya ah borah aya naon sadunya di dieu we sok sabaraha jalmi sabaraha sora sebanyak jalmi di dieu berarti sebanyak sora eta menten kitu ayeuna sadunya ngadoang ka Gusti ieu teh sora saha cenah nya anu ngadoang ieu teh. Ah itu sorasan, tak kak Gusti mau istilah gitu, mau anu saliru. Kira itu asara orang mau nguping jami kayaknya jami anu nyari, saya kusir kusir tadi kanu mana sora, itu nah si dede itu mana, cina saya kayak hilap di mana tak, kak Gusti Allah mau anu saliru. Ap terang Gusti Allah, ya sora anu simpuri, sora anu ijang pipi, sora anu ijang cernong, sora anu kangkama, kak kuping kan, kak Gusti itu. Kulah ke mun teh mah sarangnya cenong sareng kamar di kamar tobat doa ngadoa teu kudu kieu sok nyi heula bisi Gustina bisi naonun bisi salih riweuhan moal moal kitu sing sareng aya gorokan gitu duaan di kamar naon ngadoa ka Gusti moal ngasairu Gusti mah moal nya istighosah sanaon salapang hek doa sok aya kieu geuning ka istighosah teh mangga sok ai nama bilih aya doa anu pribadi mangga sok kertekeun dina mana ah yu kabeh naon ngal istighosa ngadoa kabeh beda-beda doana teh ye doa sah ieu nya pasti kete salah sugan ciri salah kitu nya Gusti si ieu dan meta teh minta anu teh si minta a teh si anu kalah mikeun kasih b oh mah kitu Gusti tak ulah hariwang kana naon karena nalika orang ngadoa ka Gusti ulah aya istilah yakin Gusti mah moal saliru karena doa orang nya nguping doa orang gitu. La yaman la taglituhu sal masail sareng Gusti Allah moal lepat nya kusawae jami anu naon anu nyuhunkeun moal lepat naon moal lepat nampi jeung moal lepat ke masih ke nya mulai kita kalamannya ku bi haji sok di pasar. Kita tadi saat itu mesen ieu teh keur marai mah teh kalamikeun ka anu teh moal Islam. Abi eta panu abi pesanan abi eta kan gitu. Urang sok tangaras deui teh mesen terong teh saha? Pas saat tadi teh oh itu. Mun keur rosi urang makan urang ditaros heula. Tah Gusti mah kitu. Moal aya istilah lepat gitu. Wala tahtalifu alaihi lugoh tuh sareng moal beten pin Gusti mah bahasa kumaha ge nu belah dieu ngadoa ku bahasa Arab nu dieu ngadoa ku Sunda nu ieu ku Jawa dieu ngadoa ku bahasa Madura ieu ngadoa ku bahasa Batak ieu ngadoa ku bahasa India ku bahasa Inggris ku bahasa loba bahasa kabeh ngadoa sadunya ka Gusti bareng dina hiji waktu aduh riet ieu doa ieu kieu teh mah aya sakitu kitu. So ni komo di Mekahnya mun teh mah aya ku bahasa Sunda gitu. Aya ku bahasa daerah maksudnya ku bahasa negara na masing-masing gitu. Kan urang ge teh itu bisa-bisa teuing doa mah kan urang ge kudu doa naon? Doa Sunda we kita matak
jang dalilna jang dalil naon kana doa teh ku sunna tah jawab ku ieu ku doang ieu dina doang ge ieu paidang latah talifu alai lugoh wah kalau mah masalah hiru mah benya mah aya istilah beda-beda jeung aleman gitu urang dibere bahasa Arab teu kahartik sunna we gitu. Bere bahasa Inggris teu kahartik kene, Jawa teu kahartik kene. Hayo ya, sunah di Sunda deui kitu rada kadang kitu. Da geus di alam mah moal. Sakana aku bahasa naon wae sok urang. Da perasaan asa menyentuh ai ku Sunda mah kita. Mah enggak ku Sunda. Ari ngadong aku Arab sakitu panjang rada cerik-cerik. Bere sunah saeutik. Nah langsung nyegrogna sapna. Ku kahartos eta teh nya. Kahartos sok aya anu mimpin doa geuningan nya. Ngawitan ku doa mah panjang ku harap tuh biasa amin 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 pas make Sunda ya Allah kerucur suaca teh ku ka hati kitu teh gitu tak diterjemah jadi cak narangis geuningannya gitu terus malayum itu teh naon yumrimuhu man la ya man la yubrimuhu ilahahul mulihin malam yubrimuhu ilahahul mulihin sareng moal ngabesenkeun ka Gusti keukeuhna jami nu karekeuh keukeuhna nu karekeuh kan urang teh kan kadoa teh keukeuh awas aya ngadoa teh urang teh kudu keukeuh aya keukeuh teh ulah kieu ah mangga nyangkeur Gusti abdi bari ditampi mangga bade henteu geu teu nanaon teh ulah kitu aya ngadoa teh. Eh urang teh singkeukeuh mulai tadi teh ya. Mulai tadi aku urang dosa-dosa urang, pengkahinaan diri urang, tapi tetap minta ka Gusti mah. Tetap sasadu urang ka Gusti. Hampunten abdi Gusti, abdi budak Gusti mah nyaah ka abdi. Hayo we bari urang teh naon? Nawar ka Gusti teh Gusti mah ah jeung seureup anugrahna da Gusti mah seureup rahmat terus kurang teh kitu. Terus ditawar ku urang teh naon? Dikeukeuh kaon keukeuh urang nawar ka Gusti teh kitu. Nyuhunkeun ka Gusti teh kitu mah teh kitu. Kalau istilah kitu ah Gusti ya bisi seur teuing nu ngadoa ka Gusti atuh saya abi mah salit teh teu kitu kedah kitu. Mulih batur ngadoana panjang awa bima wis Gusti asa salit we da bisi seur teuing teu kedah kitu. Nya teu kaing kitu kan de. Singkokeuh ka Gusti nyuhunkeun ngadoa teh kitu. Adikna bardat afrika sok Gusti raoskeun ka abdi kana tiisna pangampura Gusti itu. Ya adikna adikna barda afrika so raoskeun ka abdi pasihan raknya pasihan pangrasa ka abdi gitu jadi kumaha ngaraoskeun teh nya ngaraoskeun ngaraoskeun ka abdi kana tiisna pangampunten Gusti wahala watab magfiratika sareng kana amisna pangapunten Gusti innaka ala kulli syai'in qadir ta eta doana terus baca selawat naon we selawat nama so aik selawat patih mangga selawat naon di naon wes aik selawat eta selawat munjiat mangga sok nu urang terang we napa urang sok selawat tos selawat teras we nyungkeun pangampura ka ngajami mumin anu sa nu sanes pan kamari di mana teh di masjid Al-Ikhlasnya ku sing weh di uningakeunnya kasebat jami anu naon anu bengis, anu kasar, anu jahat nalika jami ngadoa teu nyanak sepuh sinareng jami-jami mukmin tah betak urang sami sok sanak dirinya doakeun jami mukmin sanes kitu nya tah beres kitu urang kembali nyeurkeun diri kana taat ka Gusti Allah tah nu kitu disebat naon teh tobat nasu insyaallah sirta tohiron minadunubi insyaallah anjin bakal bersih tina pirang-pirang dosa sareng anjin bakal kenging pahala tina tobat nu kitu mah sareng kanya ti Gusti Allah la yusa anu moa kae kaetang eta pahala sinang rahmat ti Gusti Allah insyaallah sakitu para ini wallahul muwafiq yo wallahu sareng hari Gusti Allah al muwafiqu eta adat anu sok masihan taufik tetep di panyalahan nya pamil Kang Dede BO nerangkeun tentang tobat kedah naon urang teh kedah nyuhunkeun taufik ti Gusti Allah
kedah naon. Lagi naon datopat, datobat teh karena ayeuna taufik ka teh kitu. Da hese urang bisa tobat lamun teh aya taufik ti Gusti Allah. Jadi mudah-mudahan orang sisa naos kusim kuring didugikeun oh kieu tah cara tobatna suha teh tapi lapamit aya taufik ti Gusti Allah mah tetep sesah eta teh karena ngalaksanakeunna teh kitu. Jadi orang terasuhkeun. Dan lagi non topik teh pitulung karena ngelaksanakan kasaya tengkatan-tengkatan. Jadi lamun taya pitulung ti Gusti Allah karena ngelaksanakan kasayaan mah orang sulit ngelaksanakan kasayaan. Tak terasungkeun hidayah sidang topik nanya. Gitu. Sakitu cekap para wargi sadayana, para bapak, para ibu, hatur nuhun. Karena sebuah peratusanana maupun cerita-cerita kirangan ada simpuring gitu teh. Kasan dugi kaki atau bat mah pada doa satu surga. Kasan. Berasa sarangan aja gitu aja. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila matariq wallahu alam bisawab subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma Thank you.